Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah, kita lanjutkan pembahasan kita tentang tanaman yang keberapa, Bu? Masih ingat, Bu, itu tangkal nu kasabareji? Nah, piraku nyebunya karek kamari geus poho. Itu tangkal nu kaopat, itu tanaman yang keempat yang diajukan oleh Imam An-Nawawi kepada kita, barangkali cocok untuk ditanam di kebun kita. Seperti yang sudah sering saya sampaikan, beliau menamakan kitab ini dengan kitab Riyadhus Shalihin, kebunnya orang-orang yang soleh. Karena beliau berkesimpulan ataupun beranggapan bahwa kita hidup di dunia ini sebetulnya sedang bercocok tanam. Jadi dunia teh ibarat kebun. Nah, nanti kita akan menuai atau memanen kebun kita itu di akhirat dari pohon-pohon yang kita tanam di dunia ini, begitu. Jangan sampai nanti kebun salega-lega, saablak-ablak dibunya, eusina teh jukut hungkul. Ataupun ada tanaman-tanaman tapi tidak memberikan manfaat untuk hidup kita. Terlebih kalau ternyata kebun kita ternyata garing. Jadi boga kebun tapi tadi pelakan, ini kan sangat sayang kalau kemudian kita kembali kepada Allah mempertanggungjawabkan kebun tersebut tanpa ada tanaman yang bisa kita manfaatkan di akhirat. Nah, beliau coba tawarkan terus opat tangkal ibunya itu jeung ayeuna. Cocok teu jeung ibu ya? Lamun cocok sok atuh gerak pelak. Terus dipelak, terus we jaga, terus dijaga, nya manfaat ke. Jangan hanya sebatas ibu mengagumi tanaman-tanaman yang baik di kebun sendiri, tapi tidak memberi manfaat bagi kita yang memiliki. Nah, kebun yang empat ini adalah disebut kebun as-sidqu. Tak kebun, tanamannya, tanaman as-sidqu. Naon as-sidqu teh kamari, Bu? Nu kamari ini sidqu teh jujur, tangkal kejujuran. Kebalikannya adalah al-qidbu, yaitu kebohongan. Nah, tanaman yang keempat ini kalau kita baca dari ayat yang sudah kita bahas kemarin, ternyata termasuk tanaman yang sangat penting dalam menjalani kehidupan di muka bumi ini. Bahkan bisa dijadikan pondasi yang kuat untuk memunculkan kebaikan-kebaikan berikutnya. Kenapa? Karena kejujuran akan melahirkan berbagai macam tanaman, tanaman tambahan yang berefek sangat bermanfaat untuk hidup kita, bahkan untuk orang lain. Kenapa? Karena kenyamanan dan ketenangan hidup yang menjadi dambaan manusia, nyebutnya nusa disebut naon? Kenyamanan hidup teh, ketenangan hidup disebut naon, Bu? Ulang? Teh nya ari gawe ngan ngadoakeun batur we sing sakinah tah. Naon sakinah teh? Nya tenang. Ketenangan. Kan ibu teh neangan eta sabanarna mah naon ge? Ibu cari sesuatu itu kan supaya ibu hidup tenang. Ibu memiliki sesuatu supaya yang dimiliki itu memberikan ketenangan, kan eta.
Karena apapun yang kita cari dan kita miliki, kalau tidak menyebabkan hati kita tenang, saya yakin ibu tidak akan lama untuk ingin memiliki barang tersebut. Sok ibu beli HP kernaon gagayaan, ngan saukur gagayaan mah sapoe dua poe ge bosan nyebutnya kamu bari jeung teu bisa make nama kalakawe mahal jeung canggih begitu disada reuas. Nah, ibu buat rewas, tuh bisa mareman. Kan lucu. HP na canggih jeung alus begitu disada rewas ku sabab tuh bisa mareman. Cik makanya keur ngaji, makanya sorana sora wah laguna lagu eta sambalado bu. Geus luak liuk we ibu kunaon era sok ye se meuncat naon dia kudu parem. Makanya ketika beres parem we cik tenang teu boga HP siga kitu. Teu tenang sieun disada deui kumaha lamun disada ibu teu bisa dimaehan. Jadi kakarak dibere HP canggih ge ibu teh geus leungit ketenangan matak balik teh ka budak ka dieu naon helikeun deui HP teh lieur cenah era aing mah. Ke HP-na goreng patut ibu teh era lain HP canggih atuh Samsung Note sabarana nu terakhir teh Samsung sabarana Samsung 2 hiji, Samsung 20 mahal nepi ka puluhan juta ngan masalahna ibu teh tenang sabab teu bisa makena lain goreng HP-na. Sok ibu beli motor, beli mobil keur naon teh kan ketenangan juga akhirnya sebab hanas we mobil HD nyebut tapi wah reman kumaha hanas dikebut ke ibu teh da rusuh hayang ngaji sieun kaberangan PT remna geblong plus atuh dikebut di dieu teh nepi ka Cianjur Pak. Eureun-eureun ti guling. Sok tah make deui mobil kitu. Kira-kira ibu tenang teu? Padahal mobil mahal. Ternyata lain soal mahalna geuningan nu ngaranna hirup mah. Tapi mencari ketenangan. Mata sok aya paribasa, mending kana ieu we si salju cenah. Mobil salju teh mobil asal maju tapi palebah rem pakem warga di gas tarik hayang eureun di dieu bisa hayang eureun di ditu bisa mogok tara ngahurungkeun ngan saukur ngahayot urung langsung pareup pareup so sanajan mobil salju tapi siga kitu mangpaatna kumaha Bu? Tah kan cari etanya sok ibu neangan salaki mencari naon cicing nu can boga mah ngan nu neangan kitu naon gitu cik milarian naon Bu paneangan sakinah sabenerna namanya mun ibu gaduh salaki kasep reueus teu reueusnya nepi ka dipoto wae atuh nepi ka seuri ceklek upload ceklek upload terus saya nu ngomen ih meuni kasep aing teh so coba reueus atuh tapi 3 bulan kemudian eta si kasep teh Bu tara mere biaya teu digawe hirupna nyalinung ka gelung apa jang hirup nyalinung ka gelung nah ngandalkeun ti pamajikan sagala rupa teh cik eta si kasep reueus keneh kanggo ibu nah henteu ibunya nepikeun ka 3 bulan teh pleng eueuh upload foto anyar ayeuna mah sampai ka netizen teh bertanya Bu kamana si kasep pret cek ibu teh kasep 7 molor cenah gawengan molor wah dicarekan si kasep kunaon Bu si kasep beuti carekan pan eta teh ibu teh reueus baheula teh teu karasa manfaatna. Jadi sakinah teh nyebutnya mun sok ribut-ribut yeuh semoga menjadi keluarga samara sakinah mawadah mawarohmah sing sakinah eta teh sakinah mah teu bisa datang kitu wae teu bisa ojol-ojol sing sakinahnya nya jo sakinah we moal ada ikhtiar yang ikhtiar itu apa memberikan manfaat kepada pasangan ta eta sakinah. Ibu gaduh salaki bunghar nyabunya sultan sabuah batu cik ibu reueus teu bangga tidak reueus teh bangga nih
Ngan mun bahasa Sunda bangga teh berat, batak bahasa Sundana bangga teh reueus. Tapi mun bangga bahasa Sunda berat. Kalau bahasa Indonesianya bangga naon? Bahasa Indonesia bangga naon? Bahasa Indonesia bangga berat. Kalau bahasa Sunda nya bangga. Tah kuduna teh reueus maksudna mah. Jadi kalau gembira, bunga, bahasa Indonesia teh bangga. Karena punya anak misalnya pintar, suami beunghar, kasep, ibu teh bangga teh itu bahasa Indonesia. Tapi kalau bahasa Sunda mah reueus, lain bangga, mun bangga mah make bahasa Sunda jadi berat teh. Boga pak salaki beunghar bu sabuah batu atuh ngaran si Sultan Batu atuh. Sakatingku beunghar. Cik, ibu gembira tidak bu? Bangga tidak? Hah? Ngajar rempe nama. Cenah salah ki abi mah miskin. Nyimak lamun ya punya kalau gitu punya suami teh Sultan Buah Batu, saya yakin ibu pasti berbangga diri. Tapi ketika si Sultan itu teh koret bu, mare duit ka ibu teh duit ka ditanya, naon butuh naon cengek sabaraha? 1.500 tah 2.000, pulangan 500 awas. Awas 500. Nepi ka 500 merak eta di awas-awas. Cik, kira-kira masih berbangga punya suami seperti itu? Jadi kunaon atuh bu bangga teh? Jadi karena apa kita gembira sebetulnya? Karena apa kita tenang? Hakikatnya karena kita bisa merasakan manfaat dari segala sesuatu yang kita miliki. Boga budak manfaat, karasa tanagana, karasa elmuna, karasa duitna, karasa bakeurna, sakinah teh tenang. So boga budak nyebutnya beunghar, kasep tapi bohong bae akarap. Unggal jam teh nelpon, "Bu, budak ibu lain ieu, naon maling duit ieu." "Bu, ieu budak ibu lain, naon maling motor." Aduh, ieu budak kakrek sabaraha geus maling motor. Sok sakinah moal. Tah sakinah teh eta. Nah, pertanyaannya apa akar agar timbulnya sakinah itu? Tah ieu masalahna teh. Nah, punya. Jadi semua manusia itu saha we, mau laki-laki mau perempuan, rek pejabat, rek penjahat, rek rakyat, rek pejabat, rek ustad lain rek mustami. Nah ini tujuan memiliki dan mencari sesuatu itu adalah lahirnya ketenangan dalam hidup. Nah ini sebab ibu punya apapun nanti, apapun yang dicari kemudian dimiliki tapi tidak melahirkan ketenangan, maka sesuatu yang dimiliki itu akan cepat bosan. Kete ujung-ujungna mah dijual weh, piceun weh, dikeun weh, kunaon? Karena sudah tidak terasa manfaat dari sesuatu itu. Ai karasa keneh manfaat mah pasti bakal dijaga teh. Mata sok aya paribasa, hayang naon maneh sok nyokot naon weh, ngan tong nu ieu. Jing hayang naon, ngan iman tongnya entong. Kunaon? Oh, atuh beda ya mah. Pokona mah saya mah resep aya kitu. Nah, masalahnya sekarang ngarah hirup timbul ketenangan teh kudu ti mana mimitina. Maka akar ketenangan itu berasal dari asidku. Nah ini apa? Keju tak iya bu. Nah ini kusabab salaki jujur tenang ibu teh, salaki terbalik 2 poe ge. Kusabab pamajikan jujur tenang salaki teh ninggalkeun imah, nah percaya ka pamajikan.
Kusabab budak jujur tenang ibu teh, budak aya di masjid, budak ka gunung, budak ka mana tenang. Karena kejujuran tenang ibu teh nitipkeun motor ka bengkel. Ya aturan tah omean, cul ibu mah indit tuh. Teu sugan sieun oli dicampur cai. Busina diganti kuno KW5 misalnya. Atawa eusina nu kuduna eta teh mesinna teh mesin Ninja diganti jadi mesin mesin backjoule back 70. Karena apa tukang bengkelnya jujur. Ngomean HP ge saok tah. Tenang ibu. Teu sugan sieun diganti nu kadina HP Amerika jadi HP Cina teu. Karena nemu bisa we pan diganti anu-anu. Nah, karena ada kejujuran. Sup ka tukang baso, tenang meuli baso jeung dahar baso. Nah, sabab apa tukang basona jujur. Mau mungkin dicampur babi, dicampur daging non beurit, dicampur borak, dicampur racun, mau mungkin dah apa ya jujur. Ya punya. Jadi kenapa hidup itu jadi tenang? Ya karena kejujuran itu. Nepikeun ka ibu, "Bu, aya titipan ti si anu, mana dititipkeun ka saha?" Ka si ibu anu nyakeun bae lah. Tenang lah. Si ibu pertama pasti nepi ka saya. Kenapa? Karena tahu si ibu itu jujur. "Bu, aya jatah, mana dititipkeun ka saha?" Ka si ibu anu, aing bekas si eta maneh mah. Nah kunaon kitu? Ih, si eta mah gitu. Sakitu teu dititipan ge maling, komo ieu katitipan moal nepi eta teh. Dikakeheul ibu teh. Tenang teu? Teu tenang. Sabab apa si ibu eta mah teu jujur. Jadi apa sebetulnya yang membuat orang itu tenang? Ya kejujuran. Mata cenah Nabi, iya kan? Alaikum bis sidqi nu kamarinya nu poho di teh Bu. Nya geus biasa pan poho. Kamu harus berbuat jujur. Fa inna sidqa yahdi ilal birri. Karena kejujuran yang akan mengarahkan orang kepada kebaikan yang seperti daratan. Kan biru mah kebaikannya seluas daratan Bu. Hartina naon? Hartina tina kejujuranmu bakal lahir kebaikan-kebaikan yang lain. Ya kan pasti gitu. Maka kejujuranlah yang harus diajarkan dan dilatih oleh kita kepada diri dan kepada anak-anak kita. Kira-kiranya punya sok aya nyebutkeun, "Ya, budak hayang bager, jig sina ngaji." Pernah ibu nyebatkeun gitu? Atau memang sok itu? Mun salaki hayang soleh, sina ngaji, sina ka pasantren, gitu teu? Hah? Oh ente, kumaha tuh biasana? Mun hayang soleh, ka diskotik gitu? Pernah teu Bu ngadangu gitu Bu? Ya budak hayang bager, jig sina ka pasantren. Pernah gitu teu? Pernah atau sering? Seseringna mah kitu kan? Nya. Ibu teh dah hayang bager budak, bernyang ka pasantren ke. Ah, kada ge sabulan di pasantren balik teh Bu. Eueuh, udang subuh beuki hese. Baheula mah dicarekan teh lamun subuh kaberangan teh cicing ngadengkeun indungna. Ari maneh kaberangan cicing da mun masa salah. Da balik di pasantren mah Bu nyerang atuh ka kolot teh. Ari maneh cenah kaberangan. Wae subuh teh geus di pasantren anger. Ih, ari emak. Dah kitu eta mah. Justru emak nu salah cenah. Malikeun eta mah. Nah maneh buat nyalahkeun emak. Apa dina hadisna ge tuh make hadis eta mah. Rufi al-qalamu an salasin cenah. Kalam diangkat karena 3 perkara. Jadi jelema mau dicatat dosana disebabkan 3 perkara. Naon? Nu kahiji anin naimi hatta yastaiqido. Nyaeta jelema nu keur sare nepikeun ka hudang. Jadi satuntung sare mah teu dosa. Tah cenah emang ngahudangkeun abdi jadi hudang. Jadi sanu dosa. Geus dipasarkeun mah dibalikeun jadi si emah nu salah teh. Mun kumaha teu dihudangkeun abdi teu dosa-dosa da keur sare. Ngan gara-gara emang ngahudangkeun jadi we abdi hudang, jadi we abdi teu kaberangan. Tah sanu salah. Ngahuleng inun teh nyaho dalil.
atau ibu teh kukulutus, nah cenah geus dipasang jadi kieu. Sina ngapalkeun Quran budak teh ngarah nurut ka kolot. Wah, ka sakola tahfidkeun. Ngarah hafal Quran. Di imah nalar. Keur ngapalkeun bari peureum mobil walidaini ihsana. Wabil wali bolak-balik dah yang apal rek teh indungna. Jang, naon mah pameserkeun cengek. Kela atuh mah keur ngapalkeun wabil walidaini ihsan. Eta sakedeuk pambelikeun cengek. Si mama ya keur ngapalkeun. Padahal nu diapalkeun teh naon hartina teh? Wabil walidaini ihsan teh artina naon? Dan berbuat baiklah kepada orang. Ari mang meulikeun cengek perbuatan baik lain. Apa dititahna ku kolotnya tuh matak indungna teh ngahuleung nah jadi kieu hafid Quran teh da ibu teh nya ge teu pinter-pinter teuing pan sok we ngaji mah apal wabil waid nah ieu ayat nu diapalkeun berbuat baik pada orang tua dititah mang meulikeun cenges sakedeung meuni nyareng alasanna teh cucing keur ngapalkeun wabil waid tah sering kitu nya Bu nya. Nepi ka seolah-olah lamun hayang bager teh cenah diajar agama. Kayak pertanyaan aya nu pinter agama baong. Bu. Aya teh nu dalil malotok lebih ka ayat Quran 30 juz, hadis ratusan ribu, tapi korupsi aya? Aya. Pinter agama eta jelema. Nah atuh bet baong. Hah? Nya matak lagi. Matak tong kaget kadinakeun teh jelema mulai fobi kana agama teh. Naon fobi teh Bu? Anti. Sabab loba kasus jelema-jelema nu pinter agama tapi kalakuan berbentangan jeung agama. Nepi ka paribasana ge percuma hafal Quran ge tuh. Ibu sok aya nu tukang ngaji mun nginjem duit hese mayar. Aya Bu, aya teh tukang ngaji. Tapi lu menginjam duit teh meni hese mayar teh, meni kudu jadi mau heula. Sok keur nginjamna mah ucing teh. Meong, meong, mimpi kerunyaeun teh. Bere injem geus ditawa ditagih, mau. Bu bade ieu tagih ojol kitu. Aya nu kitu Bu, pala tukang ngaji teh aya teh nu kitu. Matak sok ayanya nu nyebukeun percuma ngaji ge. Geningan kitu kalakuan teh. Aya nu ditiung centil Bu. Matak sok ayanya percuma ditiung ge. Mending saya teh ditiung centil. Heuh pugu-pugu centilna cenah gitu. Daripada ditiung, aya nu kitu. Matak ayeuna teh ku fenomena-fenomena siga kitu teh aya nu boga kesimpulan matak cenah percuma beragama jadi kitu. Dabongan ibu timimiti geus salah nyimpulkeun mun bager kudu beragama nya eta da salah atuh dan kitu. Lamun hayang bager mah lain diajar agama. Tapi kada sing salah paham ye. Ye direkam ye. Nya ngarah ke bising ibu poho deui tak aya rekamanna. Bolak-balik ye bising salah paham. Lamun hayang bager mah lain dititah diajar agama tapi kudu dilatih jujur. Nah sabab jelema lamun geus leungit kajujuran tong waka anu teu ngarti agama. Nu ngarti agama ge ngawaradul nya kunaon tah matak ibu tong matak mun sok leuwaskan nah cenah ka si eta teh cenah ustad. Si eta teh kiai nah bet nipu jamaah berarti teh jujur karena ilmuna tah si ustad teh. Da lamun jujur mah pasti pangsieuna nipu teh. Lamun jujur mah pasti pangheulana migawe kahadean teh. Maka kejujuran sebetulnya lah yang menjadi pangkal untuk menjadi kebaikan-kebaikan selanjutnya. Matak dina istri Nabi cenah ad-dinu an-nasihah. Puncak beragama itu adalah nasihat. Naon nasihat teh? Terus dibahas ye nu poho di teh hayo we poho. Nasihat teh di dieu mah lain patua hartina teh jujur.
puncak beragama teh kejujuran. Mata lamun ibu hayang apal jelema ieu bener teu agamana, tesnya kejujuranana. Tong dites ngajina. Ngajina mah bisa alus tibatan ibu. Wah, gual ge lagi alus atuh. Da sorana teukeun mah sorana ge sorak emas atuh. Yo dimake musik anu harimpu. Jadi we maca Quran teh ngeunaheun. Dites maca Quran mah canang tukeun si eta bager jeung henteu. Hayang apal bager henteu mah tes kejujuran ka asup beragama. Cara paling gampang ngetes kejujuran kumaha Bu? Cek apal teu? Cara ngetes jelema, ieu teh jelema teh jujur henteu, kumaha carana? Bere injem duit geura. Leres. Mun hayang apal jelema jujur, bere injem duit atawa titipan duit. Lamun eta jelema benar-benar jelema bager pasti amanah. Mun ngomong saya nginjem bakal kitu. Dititipan duit teh pugu catatanana di mana butuh aya. Sebab lamun dites lain mah ada hese gitu nya. Tah lamun dites diinjeman duit mah biasa sok kapancing teh. Bising ibu diinjemna tong 100 perak atau 500 perak. 1 miliar bari injemna. Nya maksudna teh lah bari injem menurut nya bari injem cobaan we. Tidinya engke bakal bisa kaukur jelema bener atawa henteu. Sebab kan kejujuran itu tidak bisa tidak cukup diucapkan, kudu dibuktikan. Tah mata tangkal nu kaupat ieu teh aduh penting pisan. Jadi lamun ibu nepikeun ka Bu bade ieu tatakala dipalak moal lebar. Sok pelak ta ieu. Nah, kemarin sudah kita bahas beberapa dalil baik Al-Qur'an ataupun hadis. Nah, selanjutnya ya halaman 7 genap tinggal Bu. Ya masih hadis nu berkaitan jeung bab kejujuran ya. An Abi Sufyan Sakhr bin Harbin, dari Abu Sufyan namanya Sakhr Abu ya. Sakhr bin Harb, bab anaknya Harb. Ngan lebih dikenal dengan dengan sebutan Abu Sufyan, da boga ngaran budak karena si Sufyan ya teh. Dan nami asli nama Sakhr ya teh. Abu Sufyan teh pengusaha sukses Bu, saudagar di orang-orang Quraisy anu lebet Islam nate ka akhirnakeun kita teh pas putu Mekah Abu Sufyan. Tapi anjeunna mah kalebat jalmi anu memang rada mandog mayong rek ngalawan Nabi teh, antara lawan antara henteu gitu. Tapi tetap dia memilih untuk melawan Rasulullah sampai akhirnya putu Mekah, pembebasan putu Mekah tahun ke-7 Hijrah kakarak asup Islam. Nah, beliau nyebutnya kersencan asup Islam. Nah, dulu pernah diminta jadi saksi oleh Raja Habsyah, Raja Najasyi atau Najasyi, raja dari Habsyah, daerah Ethiopia teteh. Karena dia mendapatkan surat dari Rasulullah, dapat apa? Surat dari punten dari sanes di Habsyah kita, di daerah Bahrain mun telepat mah. Anu dibawa kekuasaan Raja Romawi. Tah si Raja Romawi teh disebutna Heraklius. Diurang jadi Hercules teh. Asal mah Heraklius teh. Ngan diurang jadi Hercules ngaranna teh. Eta teh Raja Romawi. Dia dapat surat dari Nabi Muhammad ajakan untuk masuk Islam. Nah, dia mendengar aya orang Mekah cenah anu sok dagang ka Bahrain. Tadu dipanggil teh saha? Nah ieu Abu Sufyan. Jadi ieu Abu Sufyan teh keur ngadongengkeun kajadian basa keur manehna can asup Islam. Makanya cenah dalam hadisnya yang panjang mengenai kisah Heraklius ya, atau Hercules, carita nama dipanggil Abu Sufyan teh, maksudnya rek ditanya, "Ieu nu ngirim surat teh bener teh Nabi?" Nah, naroskeun ka Abu Sufyan, pan orang Mekah pasti apa?
Yang kedua, Heraklius itu dari awal sudah punya agama, yaitu agama Nasrani. Agama Nasrani kan kitabnya Injil, nyebutnya ari Injil sami teh jeung Al-Qur'an. Hah? Henteu. Teu nya. Teu tapi kieu. Ari Injil sami sareng Al-Qur'an. Teu nya matakna ge sok. Ari Injil jeung Al-Qur'an teh sami eta teh wahyu ti Allah. Ngan ari Injil maka Nabi Isa lungsurna, Al-Qur'an maka Nabi. Jadi sumberna sami. Ngantah Injil teh ku orang Nasrani seueur diutak-atik eusina. Tapi nu pokok mah Injil teh eta teh sami-sami wahyu ti Allah. Ngan bedana Injil maka Nabi Isa lungsurna, Al-Qur'an maka Nabi Muhammad. Kumbagi sami sumberna sami tina wahyu, matak eusina sami teu? Balikan deui. Kusabab sumberna sami wahyu ti Allah, mata Quran jeung Injil eusina bentrok moal atuh kitulah. Moal. Termasuk dina Injil teh dijelaskeun ciri-ciri nabi terakhir teh A, B, C, D. Wah loba teh. Jadi leuwih loba tibatan Al-Qur'an dina Injil nerangkeun ciri-ciri nabi nu terakhir. Matak dina Quran dijelaskeun cenanya orang-orang Yahudi jeung Nasrani teh ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahu. Mereka mengenal kepada nabi yang terakhir itu seperti mereka mengenal kepada anak-anaknya sendiri. Saking naonna? Saking lobana ciri nu diterangkeun dina Injil, ciri-ciri nabi anu terakhir. Seueur buta teh. Ayatana dina tonggongna, lamun perjalanan sok dinaungan ku awan, terus anu lamun dibere hadiah ditarima, tapi lamun sedekah ditolak. Seueur teh. Hartina ke orang Nasrani mah keur ngabuktikeun Muhammad teh nabi lain gampang. Itu maksudnya. Siga orang Yahudi gampang sabab geus aya informasi tina Injil jeung Taurat. Ta Injil mah ka Nasrani kana teh ka Nabi Isa. Taurat mah ka Nabi Musa nu orang-orang Yahudi dipake landasan hukum. Mata Yahudi jeung Nasrani mah sabenerna gitunya lamun rek ngabuktikeun bener teh Muhammad teh nabi gampang. Sabab geus aya info dina kitab-kitab samemehna. Ta Heraklius ge maksudna rek konfirmasi teh beliau kan sudah diberikan info bagus maca dina Injil bahwa bakal datang nabi terakhir ciri-cirina A B C diterangkeun. Tah hayang nyaho cik cocok teh jeung ciri-ciri eta. Lamun ternyata teu cocok berarti nu ngirim surat teh saha? Teuing saha ieu teh wadul ngaku-ngaku nabi kitu we kesimpulanna mah. Tapi lamun cocok jeung perintah ti Abu Sufyan, berarti benar. Nyawa dipanggil tak ieu teh Abu Sufyan teh masih kena kafir, Bu. Kira-kira lamun cek ibu ya, ieu kesempatan Abu Sufyan keur ngajoklokkeun Nabi atawa keur muji Nabi. Ngajoklokkeun nya da akan jadi masih kena musuh. Geus saya pertanyaan teh belok-belokkeun ngarah naon? Ngarah itu teh ngewa ka Nabi Muhammad. Tapi ternyata Bu memang orang Arab teh baheula walaupun terkenal bengal tapi mereka menjaga kejujuran. Eta masalah untungna teh eta orang Arab teh. Jadi bengalna mah beakrab Bu hese di naonnya. Jadi orang Arab itu hese diajak badami mun geus A teh A we. Eta kade bisi buah salaki orang Arab mereka kada wong. Tapi lamun Arab geus Arab Indonesia mah duka eta. Mau Arab salah dan memang sifatnya gitu bengal, tapi tah hiji weh jujur. Jadi kalau berbohong teh anti. Mata ku aku Heraklius kan rombongan Abu Sufyan teh dipajukeun ka hareup Abu Sufyan teh sorangan, babaturna cenah ditukang. Maksudna ngaran teu luak lieu ke mun ngajawaban. Ke lamun salah atau bohong jeung teu bohong kan ke kapanggih. Nah, ditanya ku Heraklius di antara teh ieu teh panjang halisa teh Bu. Mun ditulis kabeh mah itu aya bahan saminggu mah moal tamat ya teh. Panjang dong. Rek nu panjang rek nu ponok, Bu. Ponok. Nya ya we nu sesuai jeung kebutuhan nya ya. Tah ieu.
Cek Heraklius ka Abu Sufyan teh, famadza ya'murukum, yakni Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Cik cenah hayang nyaho ari nu ngaku nabi di Mekah teh naon dititah ka anjeun naon wae, nitah naon wae. Tadi dinya wae geus jadi perhitungan, sebab dina Injil diterangkeun bahwa setiap nabi mah pasti bakal nitah A B C D, ayalah gitu. Cik sarua henteu, lamun teu wadul gitu. Qala Abu Sufyan menjawab, waktu itu aku berkata, yang disampaikan oleh orang yang ngaku-ngaku nabi di Mekah itu ini cenah, ubudullaha wahdahu la tusyriku bihi syai'an. Beribadahlah, sembahlah Allah semata, janganlah kamu menyekutukan sesuatu pun dengan Allah. Jadi lamun ibadah teh kudu ngangka Allah hiji-hijina teu meunang kanu saja. Jadi satu, memerintahkan tauhid, hanya mengesahkan Allah semata sebagai Tuhan, sebagai yang ditaati, sebagai yang ditakuti. Watruku ma yaqulu abaukum, dan tinggalkanlah cenah aku nabi ka urang teh cenah ieu teh sina teh. Tinggalkanlah apa-apa yang dikatakan oleh nenek moyangmu semua, anu nyebutkeun bahwa ada Tuhan selain Allah, bahwa bisa nyembah anu, nyembah ka anu, nyembah ka anu. Penting macan niatna asal ka Allah, tak tinggalkeun teh kudu ngan ka Allah semata. Wa ya'muruna bis-sholati, dia juga memerintahkan kami untuk melakukan sholat, wasidki, jujur, tah geuningan nitah jujur, wal afafi, juga menjaga iffah. Non iffah teh menjaga kehormatan diri dengan cara tong sok menta-menta anu teu butuh. Berarti kenging menta teh Bu, balikan deui, kenging menta teh kenging asal tah nu dibutuhkeun. Sabab aya zaman ayeuna mah jelema menta teh lain butuh tapi mutupan kahayang. Matak jelema anu menta dalam rangka kebutuhan mah ceuk Nabi hak itu, boleh. Itu hak dia. Tapi lamun jelema menta kenutupan kahayang, tah eta mah ceuk Nabi nu di dahar teh sebenarnya teh sieun neraka. Dan nanti pada hari kiamat akan datang dengan wajah tanpa daging. Jadi eueuh beungetan, nah eueuh kaera jelema nu siga kitu. Punten nya punya tah siga nu di eta di lampu merah. Eta teh nu butuh nu nutupan kahayang eta. Nu punta-penta nepikeun ka aya nu ngorona. Nu sukuna buntung duka dibuntungkeun teh Bu. Hah? Dibuntungkeun Bu. Bakal ku hayang duit dibuntungkeun kumaha carana ditilep. Terus make calana jin. Talian we, begitu hujan ngapret, wah teu bisa lumpat teh. Nepi ka kitu teh jelema nutupan kahayang lain nutupan kabutuh teh. Atuh penghasilan sapoe 100.000 minimal ibu teu kabita. Untuk manya. Nepi ka aya nu mahasiswa teh, mahasiswa teh sapoe teh 300.000. Meunangna teh. Sok we 300.000 sapoe bari jeung freelance. Terang freelance Bu, jamna bebas. Kan ibu mah di kantornya punya, kudu di jam sakieu sampai jam sakieu, kudu di kantor ieu, seragam kudu ieu, poe Senin ieu. Wah, eta mah seragam beuki gote nya Bu, beuki butut, beuki lusuh, beuki alus teh. Digaji teh ibu ngan 3 juta sabulan. Bari jeung ibu teh digaweuna 8 jam sapoe. Kali 20 poe nyebu dan 10 poe mah libur. Kali 20 poe 160 jam. Digawe sabulan, gaji ngan 3 juta. Dihitung-hitung mah sajam ngan dihargaan 18.000. Iya nu barang main nya Bu. Sapa ibu hitung kumaha tah lamun stopana buah batu mah lilanya nepi ka 4 menit. Eta bisa ieu lah bisa bersihan heula mobil teh. Rek sare heula bisa.
Ya mah lamun ngitungna nu samenit we, nyebunya samenit. Samenit teh berapa? Samenitnya samenit. Samenit teh sabaraha detik? 60 detik. Lamun dina samenit menang 2000 perak we. Teu kudu kabeh mere. Saurang mah mere 2000 perak we. Di dinya teh hitungna tong lileleting tong 8 jam. Nyebunya sajam we. Sajam sabaraha menit? 60 menit. Lamun ayeuna tiap stopan samenit berarti kan 4 menit tah. Nya kan samenit bagian urang bagian nu menta berarti kan 3 menit mah ento justru begitu mun samenit berarti urang teh kabagian 3 menit nya kan mun samenit maju berarti ka mun urang eureun kan nungguan batur samenit berarti 3 menit sok 3 menit we ngitungna kali ngan menang 2000 perak 3 menit teh tong baloba 2000 perak digawe teh ngan sajam sajam sabaraha menit 60 menit bagi 3 60 bagi 3 sabaraha 2 kali 2000 20 kali 2000 manya 4000 tah mun hese ngitung elek ku tukang ieu ngamen 40.000 sajam mun disarwakeun jeung pagawena ge 8 jam sok 40.000 kali 8 sabaraha? Berarti 320 tuh 320.000 bari jeung freelance bari jeung kantor boga bisa pindah-pindah tah mah bisa di stopan Buah Batu, bisa di Mamatoha, bisa pindah-pindah 320.000 sapoe ngan 5 jam kali sabulan sabaraha? Awas jadi kabita geus dihitung ieu teh deui sabaraha Bu? Tuh di kantor ngan 3 juta bedana ge beda jauh mata ku harita ku Ridwan Kamil nya basak jadi wali kota pan dikumpulkeun da beureun karunya bising hirupna palangsa diditah eureun geus we gawe cenah di Kupemda sok digaji gawe naon Pak alah sok we sapu-sapu naon cenah sabaraha gajina 1 juta diseungseurikeun heuh atuh biasa 8 juta dibere 1 juta nya embung atuh tah mata nyebunya duka bising wawuh ya bising aya di dia bising aya nu wawuh ibu apa aki-aki kolot dengan nu sok make kopiah tapi geus maot nu sok ieu na sok barang mainna tadinya tadi samsat geus kolot aki-aki kolot ngontrak teh di dieu tadi kordon pasar kordon duka tong disebut ke ngaranna bising wawuh ieu mah aya teh eta pan maot teh Bu ngantunkeun asina teh ternyata orang Singajaya orang Garut nah maot pan jauh ke Singajaya benernya ai nyewa mobil yang perkiraan pan barang main karunya gitu nya nyawa nu gratis harita teh namut anu percikan iman nu sadaam tah supirna teh tentara anjeunna sok ngaos ka abdi tah abdi teh apa tidinya gitu ngadong pelenyang we usaha cenah ku abdi teh dijajabkeun khawatir teu ada barang main gitu ka Singajaya nah eta merek deket ka imahna Bu eta jelema ngajajar begitu nepi ka imahna teh 3 tingkat disambutna ku camat si aki eta eta ning dieu gawena teh betul jaboja rada dieu wae si aki teh eta teh di Singajayana imahna 3 tingkat nu nyamutna camat berarti saha tah jalmi teh jalmi kan nepi ka pas balik teh eta teh mah di ongkos ada ku itu teh berada itu daerah tuh manya gratis di bensina anuna anu tujuh mah beuh di dieu mah tukang eta barang main di samsat matak abdi mah tara mere teh lain koret-koret teuing nya bahaya ieu kan ieu teh bakal jadi dai barang main mah kumaha nu mere mun teu aya nu mere pasti bakal eureun ku saha nu mere aya wae
tah gitu siga dukun sok dukun datang pasien eureun sorangan da lila-lila manehna ge aing mah luak lieur pasien teu rame aing mah tutup ya Bu siga eta siga Bang Emo nya rentenir satungtung aya ieuna aya non gila bahasana euy nasabah muni sarua padahal rentenir teh buaya lintah darat nya Bu Bang Emo kata teh nasabah aduh hade gaya euy ngaranna satungtung nasabahna aya moal eureun moal rek ditulisan ku ibu ngaceblok pokoknya Bang Emo dilarang masuk dan nu pokoknya apa nu nginjeulna hayang wae alasanna teh dari nambut kanu teu aya ribaan cenah usah teu aya nu merenya heueuh atuh da ibuna hese mayar jadi jelema teh keheul rek mere nginjem ka ibu teh mata pun aya nu jelema bager teh ulah sok dimanfaatkeun bising nu bager teh kapok amun geus kapok kita ibu teh jadi we alasan cenah diinjeman nu teu riba sesaha teu da kalakuan urang sorang nah eta Bu jadi tah afaf teh menahan diri untuk tidak meminta-minta menta ge nya kenutupan pangabutuh beres pangabutuh geus teu menta deui tah ceuk Nabi nu kitu mah hak boleh tapi lamun keur nutupan kahayang tah kade matak ibu nginjem ka bank teh rek naon ieu teh nambahan biaya usaha teh kenutupan pangabutuh atawa kahayang duh katanyakeun kan hate ibu make lamun ibu teu nginjem ka bank usaha nu aya kira-kira masih kene aya kauntungan nya aya nya geus berarti masalah kan nya cenah kurang gede eta masalahna ibu hayang gancang-gancang meuli mobil alus hayang gancang-gancang nyicil motor jadi weh alasan padahal lain pangabutuh teh kahayang mun usaha teh maju ibu teh lancar begitu nginjem ka bank usaha keur ngedrop daya pandemi sok rek kumaha teh makanya mayar bunga lagi kadang-kadang lebih gede tibatan hutangna sedidinya mah dicapluk imah beak mobil leungit insalaki pas saya geus pasti we eta mah kitu eta eueuh manfaatna geus ulah aya satungtung lain pangabutuh mah ulah sok maksa-maksakeun teuing tah kayak di mana apal pangabutuh jeung teu tanya we kana hate sorangan cik lamun ibu imah teu meuli mun ibu imah ngontrak misalna aya masalah teu teu cenah usahnya geus atuh maka jeung hayang boga imah nu cenah pernah ngontrak teh asa diudag-udag nya atuh cicing we tong lumpat diudag-udag teh pan ibu teh lumpat lamun cicing mah moal diudag mah cenah kan lebar enak nyicil cenah sabulan misalnya 10 juta kan ari boga imah mah heuh lamun boga ini cenah namut heula begitu namut teu kabayar rek kumaha imah dijabal duit ini kene ngontrak cek ABG daripada boga imah mah nya bunya cek saha tah cek anu ngontrak lu boga imah mah cicing tong iluan tong jual kabita hayang ngontrak geus ieu mah keur ngabubungah nu ngontrak ieu mah mending ngontrak mah teu kudu mikiran ruksa da ruksa ge kali nelpon boga imah ka dieu nu ngontrak mah boga lah atuh boji naon ka dieu ayeuna ka dieu tah bocor tingali oh nya ke dalam omean teh nu ngontrak cai saat telepon deui ka dieu aya naon deui ieu cai kumaha nya ke urang omean tuh nu ngontrak mah aing mun geus bararosan di dieu pindah ayeuna sok perlu beresan bisa teu bisa nu sok nu boga imah bosan beresan kapan kudu dijual heula imahna nya mending ngontrak mending boga imah han mending eta ibu geus boga acan imahna mun gaduh nya keneh gaduh lamun keur ngalontrak keneh keneh ngontrak abi mah di mertua indah nya geus di mertua indah ngeunah di mertua indah mah sangu haneut dahar gratis jamunya nya hirup naon deui atuh Bu disok
Jangan dibuat ribet lah hirup mah. Ngan orang tong jadi kangenahan ngan kitu kan, tapi tong maksakeun teuing deh gitu. Biasa-biasa we. Wasilati, dan memerintahkan kami untuk selalu mempererat kekeluargaan. Tah ieu teh kabeh nu diterangkan ku si Abu Sufyan teh cocok pisan aya dina Injil siga kitu. Matak Hercules teh bu hampir-hampiran asup Islam. Raja Romawi teh sampai kan nyebutna ge cenah lamun eta jelema bener aya dan datang ke hadapanku, aku akan mencuci kakinya sebagai bentuk penghormatan kepada nabi terakhir. Kan begitu ngomong gitu ta si jamaahna ngaburi saat kabur. Kunaon? Jadi teu percaya, jadi naon boga pami siga kieu. Wah, Bu. Heraklius teh ternyata haus jabatan, begitu anak buahna kalabur sieun. Alah aing daripada anak buah kabur. Nyawa ngagorok deui, tutup, gerok tutup. Mesti tutup. Kali kumpul kali. Kuring mah bieu teh test of the water. Duh. Namun test of the water teh Bu. Tes kana cai. Nah, jadi kana cai. Maksudnya mau tes, tes ke kesolidan kalian. Cik ari maneh masih nyekel teh kana agama baheula, wah ternyata hebat marane. Nyekel deuleup kana agama baheula. Kuring mah nguji hungkul. Moal masuk Islam moal. Saya akan tetap berada di agama diriku. Sarujud we. Naon ridho dengan keputusan raja. Padahal piran kasub Islam. Jadi aya jelema bu geus narima kanu bener mangan ku sabab sieun leungit jabatan, liut pangaruh, pangarah, sareng naon? Pangari. Jadi we bohong tah kitu. Mutak nu ka aya caleg-caleg urang kal itu teu nya. Nya lamun nepi ka kitu teh piraku we gitu. Geus dipamilikeun ku urang teh nya Bu, nepikeun ka wah bebeakan atuh yang kapilih geus dipilih teh teu jujur. Tos teruskeun tah eta. Jadi naon atuh anu jadi poin hadisnya teh tadi, Nabi itu menyuruh untuk berbuat juta. Dan ternyata perintah jujur teh bukan hanya dalam agama Islam yang dibawa Nabi Muhammad. Semua nabi-nabi yang Allah utus diperintahkan untuk berbuat jujur. Ya hadis, aduh atas wah setengah genep mendingan isu kan jam 5 kene. Ya masih kena panjangnya Bu. Kumpulkan dewe biasa. Tong dicanak euy. Ke sasip ke tahun payun. Tahun payun nya Bu liburna teh 1 tahun ya. Dibahas deui ya, margi dicanak ka bumi bising hilap, aya dipake cangkang tarigu. Jeung dipake cangkang tarasi. Tos simpen deui, kumpulkeun di dieu. Jadi ke di mana teh sumping ge anu sumping kabagean. Sakitu nu kapiatur ke kumpulkeun deui Bu, ke aya panitia tah. Tah ieu serem urang kali ya. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.